Jaga ayah kere samperen urang bawa kapang balikan apan di dunia urang hirup teh umbara geus boga naon nurek di bawah sok wanuhkeun raga urang jeung batina sok sodorkeun kamantena kapan urang ukur boga pangangkeunna geras sujud syukur ka Allah nu maha gopur ulah rek parasa miboga harta jeung banda sakabeh makhlukna bakal balik ka mantenna hiji ka tangan Tuhan amal ibadah nu dibawa jaga ayah kere samperen urang bawa kapang balikan apan di dunia urang hirup teh umbara geus boga naon rek di bawah sok wanuhkeun raga urang jeung batina sok sodorkeun kamantena kapan urang ukur boga pangangkeunna geras sujud syukur ka Allah nu maha gopur ulah rek parasa miboga harta jeung banda sakabeh makhlukna bakal balik ka mantenna hiji ka tangan Tuhan amal ibadah nu dibawa geras sujud syukur ka Allah nu maha gopur ulah rek parasa miboga harta jeung banda sakabeh makhlukna bakal balik ka mantenna
hiji kata Tuhan amal ibadah nu dibawa.